Nah, urang ningali jambu ya. Ayo. Asa hayang nu haseum-haseum gitu. Heeh, ayo. Kebon can ditinggali geus aya sabaraha poe mah meureun. Aya meureun 5 poe. Aya lah kamari teh urang teh cek budak teh cenah Pak jambu cenah geus aya nu asa. Heeh. Angke we cek urang teh ah angke ayeuna hayang gitu. Heeh. Anteur kan? Ayo. Kayak itu. Heeh, kayak itu. Tuh, sila. Oh, ada abu. Terus lila yang jamu. Heeh, tingali we. Heeh. Itu dan tuh asak asak asak. Padahal padahal ieu teh nu saha ieu maneh? Nu urang, nu urang. Balik. Nu urang sok ala ala ala. Ini Pak. Oh, itu itu tuh. Heeh. Coba we ah. Yang nyanut-nyanut atuh. Kali jamu ha. Urang lamun eta mah urang non mawa mawa. Itu mana ge? Eh, sia ari maneh goblok eta. Eta jamu aing sia teh. Hit Aisyah itu tuh, puasa haid ai maneh. Lupakeun doa. Oh, bapak tuh kabur kabur. Oi, Ngalayangan euy. Baik main layangan teh euy. Itu topi, cap. Benar, buru buru buru. buru. Aing labut. Ah, ini. Eh, sia, balik ka marana eta sia. Eta bawa. Aing. Ini, ini. Aing mana dagoan dagang teh. Ini. Sia hok. Hei, sia hei. Cok, waeng cok ya. Boy. Eh, sia awas heula, eh. Goblok teh. Ya monyet aing geus langgayangan. Tadi astagfirullah. Nyapa eh? Goblok teh di saha di eta di dibelikeun. Oh, sia hei. Eh, awas atuh. Goblok sia genjut. Aku dibuatkeun si gendut Pak. Aing mah langgayangan teu meunang baju baraseuk kieu. Awas, eh ka dieu. Awas, awas mana eta hah, hei ka dieu sia. Goblok teh.